darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah teh nitah ka mukminin hiji ati'ullah nurut ka Allah apapun yang terjadi kaharti teu kaharti tuturkeun Allah. Dua tuturkeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turut ka Kangjeng Rasul kaharti teu kaharti nu mantap kaharti teu kaharti kudu nurut bae lantaran urang makan boga otakna leutik samet ngitung mege ngitung 2 kali 2 mah bisa keneh 2 kali 5 handap keneh 10 kali 10 kecil tapi lamun 175 kali 1.650 hese puyangnya nangis nggak puyang bantak dagang teu sugih-sugih teh ngitung kurang bisa otak berarti kan kayak keterbatasan urang otak teh bagian perpolitikan loba nu teu kaharti urang lamun nyaritakeun tentang politik baik politik Islam maupun politik di demokrasi atau politik di kitu komunis. Di komunis itu anti Tuhan cara ngajalankeun politik nah hese. Lamun kurang dipelajari di demokrasi ge kolain deui sih antara undang-undang demokrasi jeung pelaksanaan anak kok jadi kos kieu teh hese. Tetapi bisa kaotakan kene tah mah sebab menang manusia. Menang manusia tah mah. Tapi ketika instruksi Allah, instruksi Rasulullah teu kudu kaharti dibalik instruksi aya rahasia. Nu urang teh nyaho. Urang mah kapan maca Quran bae ge maca Quran loba nu teu kaharti, kajeun baca bae. Teu kaharti alif lam mim naon alifna naon lamna naon mimna bina tafsir ge wallahu a'lamu bimuradi lantaran eta lamun dihartikeun pohara jasa muringkak bulu hese alif lam ra alifna naon lamna naon mimna naon ulah-ulah kitu Allah bae lapan Allah naon alifna naon lam kahiji naon lam kadua naon tasdid naon hakna urang teu nyaho urang mangan sakadar Allah sebab urang mah teu boga guru dihartikeun naon alifna Allah naon lam nu pertama naon lam kadua naon hakna naon tasdidna urang teu nyaho eta hiji-hiji da ngabogaan rahasia-rahasia nu mantak lamun urang sering maca Allah sabulan 2 bulan berubah awak urang perasaan berubah sebab aya hadaman tiap-tiap hiji huruf dage naon Allah alifna hamzahna naon lamna naon kok lamun kurang diaji Muhammad be Muhammad mimna naon hakna naon mim nu kadua naon tasdidna naon dalna naon urang teu nyaho henteu nyaho urang ngan sakadar perintah Allah mukminin atiullaha tuturkeun Allah nurut maraneh ka Allah kajeun teu kaharti ge cak Allah salat ulah haju we salat aing mah teu kaharti salat sapira nangtung haju ruku haju nangtung deui haju sujud naon sih maksudna haju teh salat sih ai magrib 3 rakaat ai subuh 2 ai isya 4 zuhur 4 eta naon maksudna moal kaharti geus bae sia mah mendingan nuturkeun teu kudu kaharti teu kudu kayak kebal-kebal mah kaharti ku perasaan loba anu teu kaharti ulah kudu kaharti ku akal sebab agama mah tauqifi pamurug syara ti Allah itu kitu bae ulah kudu kaharti bae urang kudu agama Islam kayaknya enggak dapat dimengerti kok agama Islam keras banget ya kalau nyolong-nyolong aja harus dipotong enggak manusiawi kayaknya. Kalau demokrasi kan ada HAM,
enak perasaan. Jadi kita bisa nego-nego. Jadi enak. Nah, diperbandingkan hukum manusia jeung hukum Allah. Moal anggeus datang modar sia, sate sia di akhirat. Iya saya tuturkeun atiullah wa rasulah. Tuturkeun Allah jeung Rasul. Dibeungkeut urang ku kalimatum thayyibah la ilaha illallah wa la tawallau ulah mengo urang wa antum tasma'un bari urang kan ngadarenge maraneh kabeh ngadenge tapi ngabalieur ulah urang ngadenge Al-Qur'an tapi urang teu make ngaji mah terus bae. Ye bunga-bunga bang haram kadenge nyaho balik ngaji nambahan deui nyokot bang. Kredit haram ngadenge geus ngajeger-jeger ka ceuli kakarak bunga motor balik ngaji ngredit mobil. Pan eta nu kos karadi teh jelema buararego eta nu kitu. Di cenah kieu mah mobil ge jang ngaji ka Cilongok teu hanai aing kos kitu mah. Bahasa mana cenah kieu aing nang mulung aing. Ya Allah karim. Titah nurut ke Allah, titah nurut ke Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasmaun. Ulah raya arajeun kabeh mukminin kos jelema-jelema anu ngomong sami'na padahal nyana teu ngadenge atau kos teu ngadenge. Jadi kudu berbeda mukminin jeung kafirin, mukminin jeung munafikin, mukminin jeung musyrikin. Kudu berbeda. Awas cak Allah. Hei, jelema nu iman, wala takunu ulah araya aranjeun kabeh teh kalladzina qalu sami'na. Pokos jelema-jelema anu ngaromongna sami'na wa hum la yasmaun padahal kos teu ngadenge. Saha? Musyrikin, sa munafikin, nyana mah ngadege tapi teu dipake. Ai anjeun mah mukminin dengekeun haju pake, kudu beda. Sebab mukminin mah jurusan sorga rapihan awak urang. Kafirin mah geus jelas disadiakeun neraka. Masa urang kudu akur jeung kafir? Teu meunang akur, teu meunang. Pelebah hukum-hukum mateuna anu akur mah muamalah dagang urang bareng jeung kafir meunang gade menggade jeung kafir meunang pek bae nyana dagang nyana boga toko urang nu balanja na masalah satu ketika urang nu boga toko nyana balanja ke urang nginjem pacul ka nyana masalah ke nyana nginjem pedang ka urang engke silih injem ka urang nginjem golok kebel-kebel silih tahu masalah tuh injem gak ada muamalah tapi urusan hukum-hukum sing hade berbeda kudu beda urang mah nuturkeun aturan Allah aturan Rasulullah harinya nama aturan nyana sorangan kudu beda tuh ulah akur urang wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Lantaran jelema teh aya nu teu daekeun ngadengekeun kana Al-Qur'an, teu daekeun ngadengekeun kana mukjizat-mukjizat, teu daekeun ngadengekeun kana ucapan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya oge anu daekeun ngadengekeun tapi teu make, ngadenge mah ngadenge tapi teu ngajeding. Ngadenge nyana tapi kos teu ngadenge teu make. Nah gambaran dina Al-Qur'an ieu ye inna syarrad dawabi 'indallahi summul buk alladzina la ya'qilun. Sayana panggoreng-goreng dawab-dawab tetina dabatun teh adalah mayat di bufilaf anu lumpang ngarayap di muka bumi timimiti sirem kalabang
Sagala orai, sagala kotok, sagala embe, sagala sapi, sagala onta, termasuk si Udin lempang. Aya istilah huruf amah ieu anu zawatul arba nu pindahkeunana kan teu jelas. Coba urang lamun nyaritakeun huruf ke ngaji luhur teu mah alat. Ieu mah nu dimaksud teh mbayar di buku. Nu lempang luhureun muka bumi, berbagai hewan sasatoan. Sajaina panggoreng-gorengna satu hewan anu kumalandang di alam dunia mah gorenganan bumbu Allah ma asumu jelema nu torek, jelema anu bisu, etala jelema nu panggoreng-gorengna sasatoan. Cak kapir teh jaing mah teu torek. Teu torek. Oh, malah macangan aing. Cek kasar aing ceulik jai mah teu buta. Oh, berarti nu panggoreng-goreng da nu torek nu buta. Cak kapir jai mah teu. Cak si musyrik henteu deui. Alhamdulillah jai mah teu. Berarti nu buta nu torek etalah panggoreng-gorengna hewan Allah. Mungguh Allah. Cak pamarentah cak DPR aja henteu cak kieu teh. Cara rekas aing. Sarua cak nu ngaji di Cilokok komo aing mah cara rekas. Horenganan lain buta, sabuta-butana lain torek satorek-torekna. Buta nu naon ieu? Asumu torek ansmail haqi tinggal ngadengekeun bener. Cilik nama aya, denge nama hebat, tapi teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, tah eta teh dihukuman nu kos kitu torek. Lamun aya jelema teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, tah eta torek nu kos kitu ngaran. Tah mulai tah je atuh tah musyrikin mah kafirin geus jelas torek jasa tah. Atuh aya tatangga urang ge ta DPR teh tah nu DPR PDI pan eta teu daekeun ngadengekeun eta mah torek sarua. DPR Golkar sarua teu daekeun ngadengekeun eta ge torek sarua. Horenganan aing ge sarua sia torek atuh sarua. Torek. Teu ngadengekeun Al-Qur'an. Tak, urang kok padi kuari ngadengin. Nah, aing berarti henteu torek ke. Alhamdulillah, sakana aing teu torek. Can pugu. Geus PDB nya na asana aing salamet ke. Nomor kedua ada bisu. Jai mah teu bisu cak musyrikin. Jai mah teu bisu cak munafikin cak kafirin. Jai mah teu bisu cak jawara-jawara jai mah ngararomo. PNS pemerintah aing ngomong teu bisu. Horenganan lain bisu teu bisa ngomong, bisu teh anu nutqi bihi dina ngomongkeun bener. Lamun jelema teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'anul Karim, torek. Lamun jelema teu daekeun ngomongkeun nu bener, anu ngocor tina Al-Qur'anul Karim, anu ngocor ti Kangjeng Nabi, torek berarti nu kos kitu ngaranna jeung bisu. Atuh ambalaya tah nu kos kitu. Geus puguh kafirin mah tah teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngadengekeun ucapan Kangjeng Nabi, oge teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an jeung ucapan Kangjeng Nabi. Jelas tah kafir ieu, Yahudi, Kristen, Buddha, Konghucu, Hindu dan lain-lain sebagainya. Tarorek tah nu kos kitu bisu. Caksa indallah cak Allah cak nunyeuna torek tapi kos kitu ngaran. Horenganan lain itu bae urang ge sarua. Urang teu daek ngadenge Al-Qur'an, bahkan teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an. Eta teh horenganan torek nu kos kitu. Atuh Islam ge ambalaya teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, beuh isu keneh geus ngadengekeun musik.
bahkan embung aya kosong ieu ceuli teh di imah geus ngajeger-jeger ngadengekeun musik teh henteu kaluar dicocokan deui make nu ka dieu teh naon ngaranna naon ngaranna sia bener tante sih aing ragu asana timbul ti sia mah ja teh yasukeun ka dieu naik motor geus hook jasa berarti ceuli kudu dieusian ku musik bae hook geus naik sepeda leumpang ditanya ge speedo tah musik bah terus bae tinimiti dangdutan pop jazz dan rock kemudian geus puguh dalam pergi luar negeri geus teu ngarti cenah mah nu penting mah geus kikiran saya ngadekeun naon bu barat lagu naon teh pokona mah kikiran eta jelema torek geus gitu torek ngadengekeun Al-Qur'an masal gek badiuk di majlis kiai maca ayat langsung matana pereus perepet heuai encan dihartikeun ka karak dibaca doang kena wahyu nya ngejeger ieu Qur'an lain lalagaan teh nya ieu hebatna Gusti Allah dek nyaritakeun jelema nu teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'anul Karim nyaritakeun jelema anu teu daek ngomongkeun Al-Qur'anul Karim teu daekeun ngomongkeun hadis Kangjeng Nabi ucapan Kangjeng teu daekeun nyaritakeun ucapan Kangjeng belah dieuna teu daekeun nyaritakeun ucapan-ucapan para ulama ieu kahebatan Gusti Allah ngabahasakeunana make inna syarrad dawab panggoreng-goreng nasasatoan geus teu manusia deui teu manusia berarti jelema nu teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an rendengkeun jeung kebo bule rendengkeun jeung kebo bule ulah kafirin ulah musyrikin geus mukmin baca Quran tilok ngadengekeun tilok nyaritakeun hukum-hukum Al-Qur'anul Karim tilok nyana rendengkeun jeung kebo bule kabeneran ngaranna si Udin kebo ge kebo din cak kebo bule lu kakak gua ya apa lu kakak gua adik lu ya sembarangan aja lu kan cuma nyatuan kayak gua apa itu nyatuan kebo goblok gua ngahina lu cuma nyatuan doang lu udah kenyang lu gitu-gitu lu apa itu gitu-gitu kayak gua naik gitu apa itu namanya pinteran lu dah ngobrol jada jeung kebo atuh kakana jeung adina cak Allah eta kaambeun ku kebo ge lamun urang tilok maca Al-Qur'an lamun urang tara ngadengekeun Al-Qur'an teu daekeun ngomongkeun hukum-hukum nu timbul ti Al-Qur'an teu daekeun ngomongkeun hukum nu timbul ti Kangjeng Nabi kaambeun ku kebo cak kebo kakak gua saudara gua cak embe sarua cak orai sarua nu mantak loba lah jelema anu disurudung kebo pajar adina kunyana loba jelema nu disurudung banteng eta teh pajar dulurna kunyana nu mantak reungit ge daekeun enclak dinyana lantaran dianggap baturna jawaliullah mah lamun salat di leuweung reungit mah reungit sireum mah sireum tara daekeun henteu pereungit ka waliullah sebab dianggap eta teh jelema anu sampurna geus reungit ge ngahormat orai ge kan ngahormat kumaha lamun Syekh Nawawi manehanana eta diuk dina saung ternyata horenganan letah orai aman sebab jelema contohna urang lamun can dianggap jelema lamun urang salat maghrib di masjid uang dihusu-husu urang flek ka dieu
lain idina siratal mustaqim goblok sia. Dianggap batur kurang gitu orang dan lain-lain sebagainya. Handap awak kurang, handap pangkat orang. Lantaran masih kene urang dihijikeun jeung nu kos kitu ngahiji. Henteu kumaha tapa cara Syekh Maulana Hasanuddin di luhur Gunung Karang. Nyana tapa di luhur sorangan bae kapan? Tak bae meureun reungit mana teuing kalabang mana teuing kala. Belah dina orai, belah dituna mah meureun sasatoan geus monyet ua-ua, belah dituna pisan mah meureun nya macan nya maung. Je atau lamun Haji Pendi ditapakeun di ditu enggak siap kuburan. Sapoe kaduana urang ka ditu, masyaallah tinggal kopeahna doang. Innalillahi wa inna selesai. Tapi Syekh Maulana Hasanuddin aman bae. Kunaon? Sieun atuh. Syekh Mansur bae ge atuh sieun macan ka Syekh Mansur, maung ka Syekh Mansur. Urang mah bae ge kuari urang ye. Lamun ka Sumatera ka Lampung, diudag ku maung. Buyut Mansur sieun asal make buyut sebab tat baheulana cek Syekh Mansur anak insu aing awas amankeun ku sia ulah sambarangan sia geus ditulungan ku aing muhun cek maung teh cirina lamun make buyut eta anak insu aing mantap urang mun di Lampung buyut Mansur aman lamun teu make buyut urang diudak maung Mansur mau ngomong Mansur mana sih ya? Mansur S. Makanan gua Mansur S malu ya. Wah beres. Nah, iya Gusti Allah ngabahasakeun inna syarrad dawabi 'indallahi sum. Berarti betapa hinaana jelema nu teu daek ngadengekeun Al-Qur'an, teu daek ngomongkeun Al-Qur'an, teu daek nyaritakeun ngadengekeun ucapan Kangjeng Nabi, nyaritakeun ucapan-ucapan Kangjeng Nabi, dibahasakeun dina Al-Qur'an, disarwakeun urang jeung hewan-hewan jeung sasatoan. Hina aman. Hina jasa. Masyaallah karim. Dan mata kurang mah betapa indahna urang poe ieu bisa ngadengekeun Al-Qur'an anugerah nu gede jasa. Ye, ulah wa ka amin sia make encan. Encan. Gara-gara dengekeun doang mah teh sia ge ngundang Ki Fudoli mulu dan make DP. Ajunya nago coprak bae terus bae nyaritakeun ucapan Kangjeng Nabi, keunggulan Kangjeng Nabi dan lain sebagainya. Selesai bayar ku sia make tanda henteu. Kunaon tuh atuh kieu na ge henteu yeuh. Atuh henteu marake. Encan asup masih kena sumul bukmu. Alladzina la yaqilun teh jelema anu henteu berakal, teu boga akal. Jelema teu maca Al-Qur'an, jelema teu ngomongkeun Al-Qur'an, jelema teu boga akal. Teu boga akal teh kos kitu teh. Lamun urang leuleuh kafir mah geus jelas, musyrik mah geus jelas, munafik mah geus jelas. Ieu mah urang lamun leuleuh pejabat masyaallah bajuna ge meunang ngaisti ka ngajiripitna pohara jasa. Jalamun leungeun urang dikadinyakeun soek. Wah hebat-hebat da istri ka angga dieu. Kitu kan gua. Aduh. Kos hinis bae ku hebat-hebatna. Pohara. Di dieu penampilan baju pohara masyaallah karim dasina wih di dieu ge aya variasian pohara masyaallah rambutna ge mengkilap sebagai mahkota teh lain lalagaan mun dikadiekeun jeung dikadiekeun eueuh hiji-hiji acan nu kadieu rap nyukurna ge teu daekeun ti tukang paras urang Garut teh anu aya di kontrakan-kontrakan teu daekeun nya nama kudu anu aya di Lipo nyukur bae ge hargana kudu 200.000
bahkan di hotel HI manyukur teh hargana 500.000, bahkan di hotel Merot mah emang aya hotel Merot 1 juta pun mahal amat. Apan mantas dicukuran teh aku lalaki aja dipencetan nu mencetan teh awewe teu make BH eta kakarak muqaddimah doang eta mah awalan starolol gua Masya Allah urang lu menceritakeun geus karari teh nah ieu pejabat ngadengekeun Al-Quran tilok, ngomongkeun Al-Quran tilok, bahkan nentang ke Al-Quranul Karim. Rasakeun sia di akhirat. Dihiasi pakaianana begitu mentereng, mengkilap dan lain sebagainya. Lamun dihitung ku arang, ku urang, bajuna ge wall England. Wahara. Aing mah saayana England bae. Si mah osok korupsi bahasa ge. Aing mah teu prenet aing mah. Ngomong naon sia kopiah. Tuh. Masya Allah Karim. Jamna ge ieu teh jamna Rolex, hargana ge ieu pangmurahna teh 500 juta kabelah ditu nama 1 miliar ulah dikira jam teh eta teh merek Rolex. Aju make cincin ge kos ieu tah mahal tah. Sabaraha duit teh ge aing ge teh nyaho hargana ieu. Aya di dinya dipake bae ku aing, besi anu leungit los ieu. Teu percaya ieu mah datang ngaku tipu-tipu rarugu. Sapatuna ge pohara jasa meunang meulina ge geus eueuh nu kapilih di Indonesia mah paling di Singapura. Kadang di Paris dan lain sebagainya. Iya aksesoris awak bae mahal ternyata. Timimiti baju, cincin, terus erloji, sepatu dan lain sebagainya. Masya Allah mahal. Tapi teu ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngomong Al-Qur'an eta kos kitu ngan jelema edan. Alladzina la yaqilun. Cak Allah aing. Indallah. Geus lamun aya DPR turun di mobil sedan begitu hebat penampilanana. Lamun aya bupati gubernur turun dina mobil mewah hebat penampilanana. Lamun aya polisi periwitna ge mawa 5. Parah kan? Parah. Tapi teu daekeun maca Quran, teu daekeun ngadengekeun Al-Quran, teu daekeun ngomongkeun Al-Quran, bahkan nentang ke Al-Quran. Nu kos kitu adalah rendengkeun jeung kebobule adik kakak. Alladzina la yaqilun. Polisi teu boga akal, DPR teu boga akal. Kiai kumaha aja mun kiai sarua, kiai teu boga akal. Sarua. Cak Allah. Lain cak kula, cak Allah. Kadenge ku celis ya. Cak Allah, geus marah di ka aing. Aing mah nyampekeun cak Allah, kunaon marah ka aing. Tolol cenah ki ucing mah jelema kos kitu pajar eueuh akal. Baca ku sia goblok tolol tah. Ceh. Aing keur nyampekeun goblok. Cak Allah. Masya Allah. Ta inna syarrad dawab sanya-nyana pangjore-jorena panggoreng-gorengna pangjahat-jahatna nuku malandang di alam dunia yan hewan indallah munggu Allah jelema-jelema anu torek nong torekeun ceuli da teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an al-bukmun numbisu teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an alladzina la yaqilun etalah jelema-jelema anu teu boga akal edan berarti. Orenganan hayang nyawa jelema edan mah eta oreng lolobana mah nu edan mah naek sedan. Urang asup ka pendopo edan kabeh. Urang asup ka hotel weureu kabeh edan mayoritas. Nu mantak lamun aya jelema jadi PNS tapi mempertahankeun hakna. Batur ka kalernya nama tetep bae ka Allah, batur teu salatnya nama salat, batur ngabohongnya nama henteu, batur korupsi malingnya nama henteu. Masya Allah, ieulah mutiara terpendam.
di tengah-tengah jelema anu rakus tapi nyana jujur aya bae. Teu sakabeh polisi edan kabeh, teu sakabeh PNS juri kabeh, teu sakabeh kiai bloon kabeh, aya nu benerna. Aya 10 hiji loba teuing 10 hiji mah 100 hiji aya. Masyaallah ieu Gusti Allah ngabahasakeun inna syarrad dawab geus teu kira-kira. Berarti urang dianggap hewan, manusia dianggap hewan. Padahal maulah kudu ka Allah lanan ka Kangjeng Nabi bae lamun nyaho kana kautamaan derajat Kangjeng Nabi, urang bakal rindu ka Kangjeng Nabi. Moal cara urang Denmark ngahinakeun ka Kangjeng Nabi. Moal cara di urang aya nu ngahinakeun ka Al-Qur'anul Karim. Ulah waka ka Al-Qur'an lanan ka Kangjeng Nabi. Emang Kangjeng Nabi teu luhur? Beuh lain lalagaan. Emang kumaha? Allah teh Gusti Allah memeh nyieunna naon teh kapan kobado-kobdotan nyokot heula sagenggeman tina nurna. Didinya dicokot ku Gusti Allah dijadikeun nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Kangjeng nu paheulana dicokot tina nur Gusti, masyaallah. Eta nur Kangjeng Nabi teh dibagi, nu hiji dijadikeun dunya, nu hiji dijadikeun aras, nu hiji dijadikeun pena, nu hiji dititip-titip jang wujud Kangjeng Nabi. Masyaallah, nu mantak pantes lamun dicaritakeun laulaka lama khalaqtul aflak. Muhammad lamun anjeun mun aing ti kira-kirakeun teu nyieun anjeun niscaya moal aya alam, sebab ieu alam kabeh ti cahaya Kangjeng Nabi. Karasa luhurna Kangjeng Nabi, masyaallah kan. Pohara amat. Mata poe bercahaya menang ti nur Kangjeng Nabi, bulan bercahaya menang ti nur Kangjeng Nabi, bintang bercahaya menang ti nur Kangjeng Nabi. Eta panon poe bisa nyaangan alam dunia, Kangjeng Nabi mah sayyidul mursalin, khatamin nabiyyin, pamungkas para nabi, kepala penghulu para mursalin. Berarti kan kabeh menang ti Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi Adam teh menang ti Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Idris menang ti Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Nuh menang ti Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Hud, babeh Kangjeng Nabi Isa menang ti Kangjeng Nabi. Nur Kangjeng Nabi ngarupa Adam, ngarupa Idris, ngarupa Nuh, Ibrahim dan lain sebagainya. Betapa mulia Kangjeng Nabi. Cahaya mata poe menang ti Kangjeng Nabi, cahaya bulan menang ti Kangjeng Nabi. Masya Allah karim, hebat amat Kangjeng Nabi. Laulaka lama khalaqtul aflak. Jelema anu henteu dibere hidayah ngahina ka Kangjeng Nabi, jelema teu dibere hidayah menistakeun Al-Qur'anul Karim, antapkeun deuleukeun ka di akhirat. Jeung nu ngadukung lah deuleukeun di akhirat. Dawab kitu ngaranna. Satu hewan jelema ke udang lah barang jeung jana ka neraka jana. Setan teh alladzina la yakin, teu nyaho kaluhuran Kangjeng Nabi. Laulaka lama khalaqtul aflak. Nu mentak luhurna Kangjeng Nabi hayang ka pagi jeung Gusti Allah, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sakiceup Kangjeng Nabi mah atuh yap ka dieu cak Gusti Allah Muhammad sat ti Mekah ka Aqsa. Yap ka dieu sat ka luhur. Atuh kabeh menang ti Kangjeng Nabi. Ulah mun lain nu kahalangan Kangjeng Nabi atuh. Deuk kahalangan kumaha? Cenah tatangkalan siap tenang ti aing ngahalangan aing cek Kangjeng Nabi. Langit kahalangan ka ieu ada awas siap teh cahaya aing, awas aing ka pagi jeung nu nyieun aing. Nyingrai kabeh. Ingrai kabeh ku cahaya Kangjeng Nabi. Awas cek Kangjeng Nabi. Dumantak Kangjeng Nabi teh dibahasakeun rahmatan lil alamin. Langit karahmatan ku Kangjeng Nabi jameunang nyieun ti cahaya Kangjeng Nabi. Bumi karahmatan ku Kangjeng Nabi jameunang nyieun ti cahaya Kangjeng Nabi. Lauhil mahfuz teh kacahayaan ku Kangjeng Nabi jameunang nyieun ti cahaya Kangjeng Nabi.
ndek mana nu ngahalangan aja Kangjeng Nabi mah nu pertama diciptakeun ku Gusti Allah rahmatan lil alamin. Lamun nyaho kaluhuran Kangjeng Nabi, masyaallah. Ku hari urang mun hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Muhammad bisa sangat bisa. Sangat bisa atuh. Atuh lo badi urang ge nu kapanggih jeung Muhammad. Muhammad mana Cikup. Ngaran bae Muhammad tapi ngadorong-dorong kuncung melulu. Set, kuda, set. Dek eleh bae nundutan gubrag bae ka ditu. Ngaran bae Muhammad. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha nu sok kapanggih jeung Kangjeng? Jelema nu geus teu nganggap ka dirina aya nu aya Allah jeung Muhammad. Kapanggih sebab diri orang teh menang nyiptakeun di cahaya Kangjeng. Ketika nu neko-nekona geus eueuh ngahiji jeung Kangjeng iraha hayang kapanggih jeung Kangjeng. Saha eta? Wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Cacak-cacak di Jakarta eueuh wali Allah, di Kerem Gusti Allah. Cacak-cacak di Banten eueuh wali Allah, dikempakeun ku Gusti Allah. Cacak-cacak di Bandung eueuh wali Allah. Surabaya waliullah yakin dibalikeun ku Gusti Allah. Untung masih keneh aya wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kiai bejaan coba cenah wali saha atuh ambalaya aya wali kota. Wali mujbir. Ada waliullah mah la ya'riful wali lal wali ngan aya. Batak cukup Gusti Allah. Ati'ullah wa rasulah. Nurut baraneh kabeh ka Allah jeung Rasul Allah. Nu mantak urang kudu nurut ka Kangjeng Rasul. Urang teh nyaho ka Allah menang ti Kangjeng Rasul. Urang nyaho salat menang ti Kangjeng Rasul. Nyaho puasa menang ti Kangjeng Rasul. Nyaho ieu bangsa riba ti Kangjeng Rasul. Ieu teh nyaho urang perbudiahan, permuamalahan, permunakahatan, perjinayatan kabeh menang ti Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulia jeung agungna tu Kangjeng Nabi. Mentak urang dimaulidankeun, dirajabkeun. Eta cenah Muhammadiyah mah ngabidah-bidah can nyahoeun kana kaluhuran Kangjeng. Encan nyahoeun. Cenah Persib mah tilok. Aing bola tah mah ajat sudrajat. Teu nyahoeun nya kaluhuran Kangjeng Nabi. Lamun geus jaho kana kaluhuran Kangjeng Nabi, endekna marhaba bae ka jeung jelema ge. Geus jaho kala kaluhuran Kangjeng Nabi mah boro-boro loba jelema jelema ge marhaba marhaba ya nurul laili marhaba mar. Ke beurang marhaba marhaba pamajikan ge asa jadi kieu barang ngaji ka Cilongok ge loba marhaba salaki. Kapanggih jeung Kangjeng jeung pamajikan marhaba marhaba. Aduh, jadi ngagesle cenah ieu. Nah, gitulah keutamaan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang menang diciptakeun tina nur Kangjeng Nabi. Tinggal dibuka-bukakeun ku urang sorangan sebab urang diberi ikhtiar. Bukakeun aya nur Kangjeng Nabi. Mantap. Ketika orang maca sholawat langsung. Urang datang mereka Madinah teu puguh teu garuh. Ceurik heran. Urang barang datang ke Madinah, Masya Allah langsung ceurik. Kula nanya, Aisyah ceurik kuna suku katijak ya kan. Hajikan si aing ngagungkeun Kangjeng. Lain. Oh, suku. Orenganannya nama urusan anak katincek ku orang Arab. Aya bae. Tolol tah budak aya pergi jelema. Aduh. Terenyuh hati orang teu puguh teu garing. Kunaon? Merasakeun aing nu jauh ti Indonesia. Bawa dosa ka dieu kok bisa kapanggih jeung Kangjeng diyakinkeun Kangjeng mah teu maot. Nyanakan ningalikeun isin amat ku isina ka Kangjeng Nabi.
kurang langsung kerucut cai mata jauh aing di Indonesia aing maksakeun susah sebenarnya berarti ku cinta ka Kangjeng ngan sakadar mawa dosa mata dosa ceuli tetapi aing nu pinuh ku dosa bisa kapanggih jeung Kangjeng betapa luar biasa sedengkeun Kangjeng kan janji man zara qabri wajabat syafaati sahaja lemah nu ziarah ka kuburan kaula sabada maut kaula wajib menang pitulung kaula betapa orang bakal ditulungan ku Kangjeng Nabi karasa ka jero jantung Masya Allah nikmat amat padahal malamun nginget-nginget di imah mah horenganan eta kemunggah hajina saparona ngahutang balik ti ditu kabayar tah moal ya Allah ya Rabbi nah ngurucut agung Kangjeng urang salam boro-boro di Madinah atuh dijaga assalamualaikum ya Rasulullah dijawab alaikussalam emang pan bisa kos gitu Kangjeng Nabi makan teu kahalah ngan kunaon jak kabeh ge pendeta nu Kangjeng Nabi ketika aya suara assalamualaikum ya Rasulullah ngan tetep adab-adabanana make malaikat pan malaikat bah lamun malaikat dideleukeun aslina ka urang ye nyana sukuna di 7 lapis bumi ieu di 7 lapis langit gede atuh leutik jasa dunia urang salam adab-adabana assalamualaikum ya Rasulullah ku malaikat disampaikan tek nyana henteu indit ya Muhammad salam teh tisa ieu Haji Pendi inditkeun bau cek malaikat ku di teu puguh maksudna salam teh naon nyana yang berkat apa asli orang baca salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallam terima ku malaikat langsungkeun ka Kangjeng ieu salawat di saya bejakeun oh bagus ya bae terima Masya Allah lamun urang geus bisa ngabayang-bayang model kos kitu moal hayang eureun maca salawat indah amat orang ka aku urang ku Kangjeng sebab aya nur Kangjeng Nabian di awak urang eta henteu terbuka sote nur Kangjeng Nabi teh ieu teh aku nafsu urang teh macem-macem kapan di awak urang nafsul lawamah kemudian aya nafsul mardiyah aya nafsul kamilah aya nafsul ammaratu bisu nah aya anu endeu kapanggih bae nafsul mardiyah jeung Kangjeng Nabi nafsul kamilah tapi nafsul ammaratu bisu ngahalangan nafsul lawamah ngahalangan tinggal perang tinggal kumaha bisana urang ja urang nama ti nur Kangjeng Nabi nu mantak lamun urang bersih tina sakumaha gangguan lamun Kangjeng Nabi bisa Isra Mi'raj atuh makhluk nage atuh hamba nage atuh umat nage atuh bisa cara Kangjeng Nabi ai eta Kangjeng Nabi barang keur Mi'raj ka pagi jeung nu keur ayun-ayunan handapeun aras Kangjeng Nabi nanya manua ya Jibril eta teh umat anjeun Uwais Kurni nya nama istirahat di hadapan aras ayun-ayunan Kipu Dolima kapan dicitra eta kelas kiai atau komo kelas lain kiai nama citra Masya Allah nah yalah ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang Allah tentang dirina diangkat jadi rasul tentang wahyu Al-Qur'an kan kade ulah teh diangkat jadi nabi ya diangkat jadi rasul ya kumaha jawabanana para musyrikin Muhammad ai maneh ngaku nabi mah babari maneh ngaku bahwa Al-Qur'an teh wahyu gampang tamah tapi coba Muhammad saurang meh hudangkeun ku anjeun tah Qusay bin Kilab hudangkeun sanggeus sakudang nyanangke ngomong tah dulur Muhammad teh ieu teh nabi Allah utusan Allah tuturkeun ku maneh aju ka jero kuburan aing kakarak daek nurut teu kira-kira eta boga kahayang jeung pertanyaan teh lamun encan nu paeh dihudangkeun moal aing mah iman ka sia Muhammad tah yang lain-lain deh coba tah inong urang kepala urang tah Abu Jahal CS hudangkeun ku dia Muhammad lamun dia geus bisa ngahudangkeun Abu Jahal keluar deui jeung ngomongnya ngaing bakal iman ka dia kasurpan rangkas masalah ya
Masya Allah kahayang model kos kitu pohara jasa kubakang jeung biasa bae kajeng teh jasa padahal tak anut teh kos kitu mah ngeuh-ngeuh hungkul ngaririweuh percis kos umat Bani Israil waktu diajak ku Kangjeng Nabi Musa kumaha pamentana Musa ngajak ke pangeran deh coba atuh deuleukeun hayang nyaho ku batak kami kos kuat pangeran ambo aridallah jahratan coba deuleukeun ka kami dengan nyata tah Allah teh eta gitu satungtung can deuleuh aing ka Allah moal iman ka sia aing mah sarua jeung ieu sarua masyaallah kan mentak walau alimallahu fihim khaira lamun nyahoeun Gusti Allah ka para musyrikin munafikin khairan bagus solahan tegesa beres rapih bisimail hakalawan ngadengekeun Al-Qur'an ngadengekeun bener la asmahum niscaya Allah bakal ngadengekeun ka manehanana yakni kulantaran geus aya di ilmu Allah bahwa manehanana teh kahadean sanajan dikukumahakeun ge tetep teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an atuh ku Gusti Allah teu bere daek ngadengekeun Al-Qur'an jageus nyaho dina ilmu Allah bahwa nyana teh sanajan kukumaha ge teu daekeun narima kana bener kulantaran teu daekeun narima kana bener ku Gusti Allah teu dibere daek ngadengekeun Al-Qur'an geus jelema-jelema nu teu daek ngadengekeun Al-Qur'an teh geus nyahoeun Gusti Allah eta teh bakal dicilakakeun ku Gusti Allah. Nauzubillah min zalik wa min zalik. Komo datang kad dinistakeun Al-Qur'an. Sing kudu boga keyakinan kana kebenaran Gusti Allah. Ndek uji keyakinan mah cara ki halaj. Kumaha ki halaj sanajan dibunuh tetep bae Allah. Bilal serem Allah Allah hu Allah seret Allah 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 yakin Syekh Siti Jenar buluh Allah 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 eta kapan gambaran jelema nu boga keyakinan geus teu kudu urang dibuluh timbulkeun keyakinan urang hayang jauh coba aing paeh tante diuk urang tengah-tengah masjid tengah peuting kunci kabeh masjid halaj mah dibunuh Syekh Siti Jenar mah dibunuh Syekh Abdul Qadir mah dileuweung Irak 3 tahun Syekh Maula Hasan Birin di Gunung Karang 3 tahun coba aing tengah masjid kunci kurang masjid trek pareuman kabeh sorangan urang di dieu ulah nyeuleut engke ge mulai aya salat tak naonnya keyakinan orang gampang kayak eta deui jin mah sok kitu bae jin mah ngalalaga urang jandela masjid teh okos nu bangun make rok tak aju bae empot-empotan boro-boro perang sia kakarak di jero masjid bae geus empot-empotan empot Brek. Wah asli mah aya ieu cekeun. Brek. Sadaqallah. Keyakinan. Yakin sama kok gitu. Aya yakin bae kos kitu di kuburan. Urang teh kapan di hayang nyaho coba di kuburan nafsu urang teh hayang nyaho coba cicing di kuburan malam Jumat ieu di anyar keneh teu kudu di wali teu kudu. Teu kudu di kuburan wali, teu kudu di kuburan ulama, di kuburan anyar. Kuburan anyar tengah leuweung, indit kabeh hayang nyaho nguji nafsu aing coba resepeun teu. Keluar sama. Ayo keluar sia. Keluar haseup nu gede haseupna. Ayo. Ya, emang aing sieun ka haseup. Wah aing sok gede kenyotan bae ge haseup. Ayo geura haseup. Tuh gawujud pocong 2 3 ulah hiji. 2 3 4 ayu lah hiji sia aing emang sieun ka sia henteu aing mah hayo aya 2 aya 3 pan ngalobahan sia aing mah lalagaan boga keyakinan teu jadi wali bae urang bubu cicing tengah peutingna ge zikir geus sieun bae moal jadi wali naon sabab nafsu
lain ka Allah urang berarti urang kemanusiaan terlalu tinggi kene lamun geus ngageser sia teh aya cahaya kangjeng nabian kangjeng nabi mah tuh di luhur Jabal Nur sorangan sia wanieun kangjeng nabi mah sia awak aya nur kangjeng nabi manya teu wani hayo sia paksakeun hayo wanikeun ka kuburan wanikeun wani teh sia teu nanaonan aya nyaho urang luhur jeung henteu na tah nur mah geus aya ye ti Gusti Allah berarti lamun urang aya cahaya kangjeng nabian atuh cahaya Allah beuki ngadeukeutan aya cahaya apa kan nur kangjeng nabi ti Gusti Allah atuh urang teh ieu ti Gusti Allah je ulah sambarangan urang teh dikaluarkeunana waktu geus ditetepkeun ku Gusti Allah mantap Allah maha uning ngakajen kuku maha ge pi baguseun pi gorengan tegesnya walau alim Allah lamul uning Gusti Allah kamanehanana khairan bagus mun Gusti Allah nyaho bakal pi baguseun pi beresin kana ngadengekeun Al-Qur'an teh atul asma'hum niscaya Gusti Allah teh mere daek ngadengekeun ka aranjeunna kana Al-Qur'an kulantaran geus uning Gusti Allah teh bahwa manehanana eueuh kabagusan kajen dipaksa-paksakeun gatunyana tetep teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an kasimpulanana jelema nu teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an teu daekeun ngadengekeun hadis Kangjeng Nabi eta teh geus aya di ilmu Allah bahwanyana bakal cilaka tuh ieu mun dibongkar masalah laokna panjang ku ahli nahu perbedaan jeung ahli fikih perbedaan ke jeung ahli usul fikih panjang nyaritakeun laok lantaran laok teh lamun urang ngaji alfiah mah laok imtinaiyah imtina usyeb imtina igoiri eta laok ngaji orok mah kos itu lawajitani la akramtuka lamun ngamulya lamun teka sirani isun maka ngamulyakeun isun ka ing sira lamun sia datang ka aing aing bakal ngamulyakeun ka sia kulantaran sia teu datang atuh aing henteu ngamulyakeun ana ge ka sia teu ngamulyakeun ana aing ka sia kulantaran sia teu datang kaharti ku sia atuh aing ge puyeng mal bisa lamun lain nu mondok mah lamun nu mondok karak kitu ge lamun nu teu poho lawat pusatin pimudin wayakit atuh ieu sarua kurang dijadikeun law imtinaiyah bagus bisa berarti imtina usyabi imtina igoirihi geus atuh ka imtina na ngadengekeun Al-Qur'an kulantaran ka imtina tina hade geus atuh kulantaran manehanana geus jelas di ilmu Allah teu aya kahadean atuh teu dibere daek nyana ngadengekeun Al-Qur'an kasimpulanana teu ngadengekeun Al-Qur'an kahadean ana kahadean nah jahannam eta kakaraksa arah lamun dibandingkeun deui engke dina fikih lain deui lamun dibandingkeun deui ke dina usul fikih lain deui lantaran lao teh eta mah paranti budak make lao imtinaiyah panjang ngaji lao bage ieu mun dibahas lao moal datang moal anggeut datang ka asar aya nu ngajoak pernah diulah kiai lapar teh emang sih mau hubunganna jeung beuteung mah lulu hayang nyaho kuduna mah awak coba hayang nyaho sia datang ka mana paeh teh sih ngadengikeun Quran coba ulah puyeng nyana keneh nu ngomong nyana keneh nu ngajawab puyeng tah ieu geus aya di ilmu Allah emang ilmu Allah kumaha awas ilmu Allah teh hartina kanyaho Allah manganyahokeun kana 4 perkara masyaallah hiji nu maujud kabeh kanyahoan ku Allah langit bumi jeung eusi-eusina nu teu kanyahoan ku Gusti Allah seluruh nu aya nu maujud kanyahoan hiji nomor kadua na makdumat anu ge kanyahoan ku Gusti Allah nomor katiluna nu aya bakal kanyahoan ku Gusti Allah nu aya bakal tingkah eueuhna kumaha jeung ka mana bakal kanyahoan
nomor kaopat bakal aya nu encan aya cek urang mah bakal aya bakal kanyahoan lain bakal kanyahoan ku Gusti Allah teh nu encan aya bakal ayana bakal iraha jeung kumaha kanyahoan ya Allah nu teu kanyahoan berarti anu geus aya maujudat eta teh kanyahoan ku Allah nu teu kanyahoan boro-borona nonton tolang bakal raga kanyahoan ku Gusti Allah tong tolang nangka kanyahoan ku Gusti Allah seluruh nu aya kanyahoan nah maklumat nu can aya kanyahoan geus kanyahoan ku Gusti Allah anu aya bakal eueuh kanyahoan eueuh na kumaha jeung ka mana jeung kumaha nu can aya maklumat bakal aya na kanyahoan jeung geus aya na kumaha kanyahoan eueuh nu kaluar tina ilmu Allah nu mentak eta para musyrikin jeung kafirin teh ya di akhirat mental ke malaikat Zabaniyah naon bejakeun ka Gusti Allah balikeun deui kami ka dunia lamun balik deui kami ka dunia kami deuk iman ka Allah jeung ka Muhammad deuk ngahormat kami ka ulama-ulama penerus warasatul anbiya deuk nuturkeun aturan-aturan Muhammad bejakeun ka Gusti Allah lantaran loba jasa tah nu usul ke malaikat Zabaniyah demo ahli neraka ayo bejakeun ka Gusti Allah naon Zabaniyah ahli neraka demo saruan teh jeung demo 21 juga bau lebih dahsyat naon men ka Gusti dibalikeun deui ka dunya lamun dibalikeun deui ka dunya teh bakal iman ka Gusti jeung ka Rasul Gusti Muhammad namun umat Muhammad jeung bakal nuturkeun aturan-aturan Gusti nu dibawa ku Kangjeng Nabi Muhammad oge bakal ngahormat ka para ulama salafus sholihin warasatul anbiya penerus para nabi cak ulama haram halal dan lain sebagainya deuk kitu tah coba kumaha Gusti siapa Zabaniyah geus aya di ilmu aing teh pangeran geus nyaho dikira-kirakeun nyana bakal ka dunya deui bakal balik deui Zabaniyah murtad deui musyrik deui aing geus nyaho mantak geus ulah didengekeun ku sia terus kulub Zabaniyah kulub golotrokeun deui seunana kompak sia geus aya di ilmu aing kajian kumaha ge nyana ngomong doang mun dibalikeun deui ka dunya barek iman aing geus nyaho tah ieu emang geus kanyahoan ieu ku Gusti Allah pamentana nyana teh hayang hudang anu pae supaya ngomongkeun Muhammad teh ieu nabi andai kata ieu Qusay bin Kilab dihudangkeun Abu Jahal dihudangkeun ngomongnya na taluturkeun kumaha tah Muhammad teh nabi asup deui ka kuburan moal iman ieu eta mah ngan anu teh moal iman jeh atuh deuk aja geus kos kitu geus aya di ilmu aing teh Gusti Allah aing mah nyaho kanu geus araraya aing mah nyaho kanu can aya aing mah nyaho nu can aya bakal aya kukumahana bakal nyaho anu geus aya bakal eueuh aing nyaho geus Zabaniyah tugas sia bae kulub sate ku sia panggat geus sakitu bae ulah sok haju sia haju nuturkeun udara remo ulah geus oprak-uprak ku sia kabeh asal kasih ka tengah deui beres geus teh ieu ge sarua geus aya di ilmu Allah jadinya na teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an bahkan meunisakeun Al-Qur'an eta teh kunaon emang geus aya di ilmu Allah bahwa nyana eueuh kahadean ana eueuh kahadean teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an ana teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an eueuh kahadean jahannam walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun walau asma'ahum lamun dikira-kirakeun farban dikira-kirakeun Gusti Allah mere daek ngadengekeun ka para kafirin musyrikin padahal mah Gusti Allah teh qad alima alla khaira fihim kabagusan jelema eta teh geus aya dina ilmu Allah moal aya kahadean moal iman
tapi dibere daek ngadengekeun engke nage latawallaw wa hum mu'ridun niscaya mengo didengekeun kunyana padahal mah niscaya kahadean lain nurut ieu ka Al-Qur'an ngabalieur didengekeun tapi ngabalieur geus lamun aya jelema lain kafir bae geus puguh si itu mah kafir lain musyrik bae geus puguh si itu mah musyrik lain munafik bae geus puguh si itu mah munafik urang ge daek kadengekeun Al-Qur'an tapi eueuh kahadean geus aya di ilmu Allah bahwa urang teh eueuh kahadean daek kadengekeun Al-Qur'an tapi tetep bae ngabalieur tina hukum Al-Qur'an cak Qur'an teh riba haram terus bae eta ge pi jahannam ih di jahannam cak Al-Quran kredit eta teh doakan haram kos itu riba urang ngadengekeun tetapi urang teu make eta teh sarua jeung la tawallaw wa hum muridun jahannam ki haji tinggal ki haji komo lain ki haji leuwih ti lah ki ulah sembarangan pake Al-Quran teh dengekeun lenyepkeun pake henteu anti jahannam kudu tamat Quran henteu anti jahannam kudu hafal Quran bakal sing kejebur anu tamat Quran anu hafal Quran teh sing kejebur bakal ka neraka jahannam lantaran Quran teh lain sakadar dihafal tapi dipake ieu tah walau asmahum lamun Allah mere bisa ngadengekeun pardon dikira-kirakeun bahkan ditalal Al-Qur'an teh ja ayeuna teh aya 50 misionaris Kristen ti Amerika datang ke Indonesia hafizul Quran bahkan jeung tafsir-tafsirna bisa dengan bisana Al-Qur'an hafalna Al-Qur'an anu diteundeun di Jawa Timur teteh 20 diteundeun di Jawa Tengah teteh 20 yang di Banten Jawa Barat jeung Banten 10 misionaris halal Quran berikut jeung tafsir-tafsirna ulah dikira jana teh terus-terusan nah eta jana talar Quran talar eta hafal tafsir hafal haji iman la tawallaw wa hum mu'ridun mengo ngabalieur wa hum mu'ridun ngabalieur dina Al-Qur'an jehe ulah disangka jana mah geus jelas jang debat jeung urang teh seperti kitu jang elehkeun nundukeun Islam teh seperti kitu batak riwayat-riwayat wali dikaji ku nyana berbagai kitu naon ngaranna tempat-tempat karomat kunyana dikaji jang naklukeun urang di mana kelemahan situs-situs tadi jang ngelemahkeun urang mulailah asupnya ka Wahabi ke asupnya ka Muhammadiyah jang meranganna moal bisa langsung ka Ahlussunnah wal Jamaah tetapi melalui tangan-tangan etalah seperti kitulah sing yakin ulah ragu-ragu seperti gitu hancurna Arab teh kos kitu di urang gedeg buat seperti kos kitu nah kajen geus selanan urang mah husnuzon bae nu penting mah urang rapihan ieu mah urang geus sarua bae maca Quran tamat deui tapi eueuh perubahan bahkan ditalar Al-Quran bahkan katalar Al-Quran teh horenganan jadi alat pake neangan dunia bahkan pake baling pake korupsi atuh sarua bae ieu ge walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun na'udzubillah min mudah-mudahan orang kabehan dibere sehat dibere benta mata hati orang dibere teger keyakinan jeung iman orang sehingga orang dibere daek ibadah ke Allah dengan mantap di akhirat orang ngahiji jeung para mursalin para nabiin para waliin di bawah bendera kangjeng Nabi orang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi barakati ummil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sungut baham lisan jaga marah mamarah bae turutan Sidina Ali bae mun nyana mun marah tilok ngajawab ka Siti Fatimah menghindar langsung ke masjid ngadapang eta Sidina Ali cek Sidina Ali pan pemajikan mah dilawan salah teh dilawan salah di medan laga mah nyana dipake kasieun ku kafir boro-boro kafir setan geus sieun tapi di imah tangga mah tetep nyana kacarekan bae ku pemajikan
tinggal lawan atuh majikan dilawan ulah tinggalkeun ulah kebal-kebal ninggalkeun tadinya deh cager deh semua doh orang menghindar ke warung ngarokok teu kebal ge nya nanyakeun ka anakna bapak zia ka mana emang kos kitu majikan tangkeun los atuh kumaha bae isin aing tangkeun sia tuh pan kitu teh awewe mah mantek ulah sok babarieun nalar geus kos kitu bae nya asal ditinggalkeun bae gaju bae ka mana nya cenah geus eueuh ti isu datang ka sore beus teu balik we bapak sia cenah emang mun teu balik urang tadi marah lain kunaon atuh nganggur bae cenah tak ieu teh kieu maksudna loba jasa ku ari ustad loba jasa ku ari kiai tapi lain ti pasantrenan tama kiaina dua tak anu ngahukuman nalak keur marah teu jadi cenah ieu deh kumaha hukum dipake ulin-ulinan kos kitu sebab cenah cakena keur marah kadekeun kiaina aya jelema nalak teu marah keur ngarendeng sayang engkau akan tua ku tolak ya teu malah ya dagorkeun habak teh kiai nalak sih keur bener tilok aya nalak mah pasti ge cekcok minimal gelas 3 mah geus peupeus eta cenah ieu mah keur marah atuh emang keur marah mah teu kudu dijaga ge sia dek jadi nalak keur marah geus teu kudu nanyakeun deui ka pengajian mana bae keur marah jadi sanajan nyana teh keur amprekan marah kesernan jadi geus teu kudu tu nyatanya deui sebab lamun nanya deui oh teu jadi cenah keur marah mah atuh soekeun sungutna aya nu nalak keur teu marah moal aya aja moal aya nalak keur happy moal aya nalak mah keur marah kabeh jadi tuh sing ade nah iya ku ari mah geus urusan talak mah kos kitu anak terbengkalai cek kamari lamun eta budak basi keneh beuki nyusu nu nyusuan indungna mun indungna aya cai susuan kudu siap nyusuan ta eta teh lamun aya indungna kuari mah indungna eueuh ieu rek dimasalahkeun teh anak kuari terbengkalai lantaran encan bisa mandiri jang urusan diri nak ngisang sorangan can bisa dahar sorangan can bisa make papakean sorangan ge can bisa butuh bantuan indungna kuari indungna eueuh bapa da geus puguh jadi bapa pirak ieu nah ieu kuari indung nu bertanggung jawab indungna eueuh kumaha cik musannif wa in gobatil lamun gaib indungna yane eueuh kaayaan eueuhna misalna maot indung nu ngurusan eta budak teh kalayan paeh misalna da eta teh beralih pengurusan anak kuari kasa falil jaddati pengurusan budak eta adalah ka indungna ka makolotna makolot ti indung atawa diurus menang sabulan menang 2 bulan nah kuari indung nu asli teh edan tengah-tengah perjalanan edan nah ieu alikeun ulah diurusan ku indung nu edan bisa-bisa dikulub gunyana pajar daging embe ke anak deui ulah nu edan atuh ngaranna ge geus ambil alih langsung ku makolotna falil jaddati ala sahih gitulah pengurusan tehnya mantak rapi urang lamun ngadengikeun dina urusan agama Islam make syariat anjakal we di negara urang mah teu make syariat Quran ngan dibaca bae hadis dibaca bae diterapkeun di negara mah teu
kudu kumaha tuh kiai nu bagus mah diterapkeun ieu mah pan henteu urang bae nerap-nerapkeun sorangan mampuhkeun urang teh giring urang teh ku syariat. Indonesia teh termasuk negara terbesar di dunia nu umatna adalah kitu beragama Islam. Lain saeutik di Indonesia. Untuk Amerika sieun dan di orang Indonesia. Sieun nama tuh salat henteu naon teu wayah meulem gereja mah hayu bae. Eta sieun. Itu cek orang Nasrani teh teu budak salat henteu naon teu tapi giliran demo pangheulana bergetai kan cendek. Pugu nu kadari itu nu ti heula teh. Nu sok salat mah jupan deuri pugu. Kau mau kiai nama tu pandari we. Eta mantek Amerika sieun dan sieun emang kumaha. Sieun teh kos kitu tah. Teu puguh perhitungan orang Indonesia. Jadi sieun nekat orang Indonesia nekat puguh usaha teh ngojegkeun neuneu batur nu pamajikanna dua ngeunaheun amat teu diukur ku nyana nekat nyandung waktu tsunami eta nekat eta kos kitu ngaranna eta di Belaraja loba aja sana kos di Bojong nu karari itu tepak ka Cikupa pasar Kemis banten tertinggal eta kos kari itu masyaallah eueuh kuari indung nu rek urusan budak teh maot alikeun jedati atawa tengah perjalanan sabulan 2 bulan indungna edan ambil alih ku makolotna tete nomor kahiji nomor kadua nak teh dijelaskan babitu zalik annal grib idzam tanakanatil habana liman yali langgeranana nurutkeun cek ahli fikih meunang nyotek tina usul fikihna sanyanyana karabat anu deukeut pertalianna jeung eta budak di mana-mana teu bisa ngurusan alihkeun kanu leuwih deukeut artina eueuh ieu emakna ka makolotna eueuh makolotna adik emakna eueuh adik emakna teteh emakna bibi meureun atawa uwa eueuh bibi jeung uwana kuari teh yeuh coba ayeuna mah neangan anak tetehna coba anak tetehna ge nu rek ngurusak neangan anak adikna masya Allah gitulah ya annal gharib idzam tanakanatil habana limayali jangan ternyata makna maot makolotna maot di teangan bibikna eueuh anak bibikna eueuh uwakna ge eueuh anak uwakna eueuh tetep budak teh perlu pengurusan teu kudu ka pantai asuhan heula nurutkeun cak agama mah teu kudu ka babysitter teu ciser lantaran eta makan kudu dibayar kos kitu mah jauh nu lillahi taala ka mana atuh tah ieu pengurusan budak wasani takunul wilayah lis-sultan maka nomor kedua pengurusan eta adalah kalurah. Untuk milih lurahna nu bener nu nyaho pertanggungjawaban tentang agama nalika kieu ari keur urusan jual beli tanah mah SPPT dan lain sebagainya oh babarieun teh mah lurah bahkan aya anu bisa dijual 2 kali 3 kali ku lurah di Amerika tapi di dieu mah malaya mun anu kitu lurah Amerika eta kos kitu eta tinggal ngarebekeun bae ka neraka eta kos kitu lurah teh hese tanggung jawab masukan cak lurah sedangkan ieu mah perlu pengurusan camat cak camat teh aduh aing sarua bae bupati wali kota sultan wah cenah ieu bacak bupati ge encan aya dana jang pengurusan nu kos karari itu sedangkan lain hiji teh sakabupaten teh unggal kecamatan aya bae meureunna 50 mah mun ditampung sakabupaten kali 12 kecamatan saeueuh ai hiji onam cak bupati 2 komo mun awewe mah diurus ku aing balik kawin ku aing emang bupati ondo kabeh ge nah ieu mah teu bisa diurus antareun ku loban gubernur
sareri bangun geus boga pilihan masing-masing. Awas ya milih konde be. Sabodo teman tanggung jawab di akhirat be masuk konde. Masya Allah tuh kadituna ka ujungna atuh ka presiden mantak kudu aya tah geus kudu nyieun ku ari mah usulkan ku urang ka presiden tolong dibuat di Indonesia menteri tentang pengurusan anak yatim piatu tuh kos kitu tah geus kos yatim piatu anu geus bener-bener statusna eueuh anu ngurus eta diangkat kukulan ke salah seorang nu di dia jadi menteri. Mana menteri na sekolah lagi SCKB jadi menteri. Kahayang doang gede jadi menteri. Dijieun lah kekurangan kene di urang tan terbengkalai jang nu edan tah sanu urusan. Mun urang liwat ti dieu ka Pandeglang manggi bae 2 mati lu tah anu teu make calana. Mending mun leutik deres mun lalaki pugu ieu mah woman ya Allah ya Rabbi teu make calana Masya Allah eta teh di Tangerang tepi ka Pandeglang 2-3 manggi mun urang ti dieu ka Bandung ulah jalan tol jalan nu biasa Masya Allah sabaraha di toko Tangerang we ge ta eta teh nu tanggung jawab saha keluarga ternyata begitu diselidiki keluargana anu tanggung jawab ya otomatis sahibul wilayah kunaon atuh nyana jadi pamarentah urusan anu kitu budak anu teh Istiqlal urus ku pamarentah jieun penampungan nu edan jieun penampungan anu sapeh jieun penampungan nu sapeh teh jelema teu bisa ngendalikeun diri teu bisa ngurusan awak duit anakna butuheun keneh pake meuli mahjong eta sapeh eta nu kos kitu tatangga mah teu dahar kunaon nyana meuli petasan beuh cak tatangga nu teu dahar padahal mah eta ngan saukur jang ceuli doang mun dibikeun ka aing anak aing loba jasa coba teh ceurik tah ceurik nyana mah huahehe eta kapan jeung sinden ayo mah ceurik nu teu dahar teh tah eta sapeh kendalikeun ku camat tampung prek meuli petasan camat tah eta kos kitu tah ieu di Indonesia can anggeus taruhan teh ge aya menteri sababaraha macem tah diantarana ku ari menteri pikeun pengurusan nu kos kitu tuh sahibul wilayah lain eta bae pemerintah teh kamalau gobal waliyu pin nikah au adola sebagaimana aya hiji awewe eueuh walian sedengkeun deuk nikah tanyakeun bapana eueuh maot tanyakeun coba bapak kolotna eueuh tanyakeun kakana nu saindung sabapa eueuh tanyakeun coba nu sabapa eueuh mamangna eueuh uwana eueuh kabeh deuk nikah ieu kumaha ieu eta adalah lurah nu kudu nikahkeun sing ada sakali deui lain nikahkeun ku lurah deui ditikah salah nikah jeung nikahkeun beda ngomong saeutik we bahaya kaya lurah di dina ieu makanan aing goreng kudu ku aing cenah ditikahna nikahkeun goblok si salah da eta nikahkeun teh lurah Sultan mimiti lurah sahibul wilayah camat sahibul wilayah bupati sahibul wilayah gubernur sahibul wilayah eta teh lamun lain woman mun lain konde mah teu bisa nya jadi lurah aju nyana nikahkeun teu bisa awewe mah tah aya kekurangan mun muludan kudu datang oh tidak bisa kunaon kana keur nipas jorepan tah ieu sahibul wilayah kama lau gobal wali pinnika adola wali nama aya bapana aya ngan bapana teu daek nikahkeun ditanya alasan teu daek nikahkeun mugen bae Pak abdi ieu geus boga calon emakna ge sarua we teu hayang aing moal aing mah moal nikahkeun ka sia pokona moal ngawalian ditanya dasarna ieu tuh mantak teu gawalian emang teresep ka naonna ieu apakah teu sakupu atawa pokona moal bae aing mah adol teteh nu geus kitu ngaranna
Boing moal nikahkeun jeung moal nikahkeun bae geus aing mah kasih teu hayang aing mah sedengkeun ieu kan butuh teh eta teh kudu kumaha tah nu adol kitu hakim teh sultan sahibul wilayah ya camat lurah camat gede cek camat teh gede nikahkeun bapak aya nama maju teu daek nikahkeun eta bapak teu meunang pindah nu kos kitu mah bapak aya ngan teu daek nikahkeun teu bisa pindah ka bapak kolotna henteu bisa pindah ka kakakna eta mah kudu bapakna we bapakna embungan nikahkeun embung we pokona mah henteu kudu hese-hese lumpat ka Pandeglang lumpat ka Bogor lumpat ka Cianjur teu kudu camat nu kudu nikahkeun nu paling hebat bupati henteu lamun bupatina gering setruk teu bisa nikahkeun misalna atuh pocot jadi geus terganggu teu konsen loba masalah nu kudu ditangani terutama pernikahan nu eueuh walina atawa aya ngan teu daekeun bawa ka bupati nu kudu nikah bupatina teu bisa wakil bupati nano teu fungsi wakil di Indonesia di Tangerang mah teu fungsi eta mah ngaranna kana Adamun kos eueuh bae eta mah iraha rano nyin kegiatan-kegiatan di Tangerang baik keagamaan maupun kepemerintahan encan aya jalan buatan Rano Karno encan aya gedong buatan Rano Karno encan aya artinya teu bisa komunikasikan kecuali nikah ahli mereunna nikah mah ieu teh artinya tah sahibul wilayah teh coba kudu anu smart pikiranana kudu hebat pikiranana sehingga nyana teh bisa ka ditu ieu keur carita bagian agama tuh antek sing ade jadi kudu wilayah takunul wilayah li sultan kama law gobal wali fin nikah au adola nah jadi fungsina loba jasa tuh kitu indungna eueuh alikeun makolot eta teh lain sebatas eta hartina andal gharib idzan tanakanatil hadanah limayali makolotna berarti bibina bibina berarti uwana bibi jeung uwana anak uwa anak bibi ternyata kakara ka sahibul wilayah eta teh hadza kulluhu fi ghairi mumayyizin sadayana nu tadi dicaritakeun ku urang ti awal tepi ka dieu kullu sakabehna teh eta teh dina pengurusan budak anu encan tamiz pengurusan budak anu encan bisa mandiri can bisa ngurusan sorangan ngising can bisa ngisang sorangan dar can bisa ngahuap sorangan make papakean can bisa ngasupkeun kana leungeunna jeung ngancingkeunana jingjet bae can bisa sorangan tak eta teh perlu penanganan sakumaha tadi tak penangananana ieu lah nu disebut hadona wal mumayyizu ini taraka bawahu kana cindaman ikhtara minhu makwari mah kumaha lamun aya budak teh geus tamiz ukuran tamiz teh ukuran mana ieu teh lamun ngitung kana umur mah ieu adalah umur 7 tahun biasana tamiz tapi wasanu tamiz goliban sapusinin aw samanin takriban lamun guji ku umur mah 7 tahun 8 tahun eta budak teh geus bisa kuari mangising ngisang sorangan mun dahar ngahuap sorangan mun mandi bisa make sabun sorangan bisa make baju sorangan umurna 7 tahun 8 tahun cuman eta adalah galib kadang-kadang budak umur 6 tahun ge geus tamiz hitung teh tamiz kadang-kadang budak teh aya umur 5 tahun ge geus tamiz hitung tamiz kadang-kadang aya anu kekurangan mah 8 tahun ge masih kene can bisa mandi sorangan nurutan bapana baheula meureun teh umur 7 8 tahun 9 tahun ge masih kene can bisa ngahuap sorangan kadang-kadang kudu dihuapan keneh bae aya teh anu kos kitu encan tamiz teh budak teh kajen guku mage jadi ieu mah galib 7 8 tahun goer galib lah mungkin genep mungkin 5 kaluhurna mungkin 8 mungkin 9 nu jelas mah ieu adalah tamiz bae deuk sabaraha bae umurna patokan genep patokan 7 jeung 8
mah lamun eta budak geus pinter maksud di dieu mah adalah bisa ngisang sorangan, dahar sorangan, make baju sorangan. Lamun indung bapakna papisah, tah ieu pengurusan anak teh teu meunang dipaksa. Kudu kumaha atuh? Cek ajengan musannif di dieu wal mumayyizu ini taraka abawau. Lamun budak anu pinter di mana papisah indung bapakna kana cinda maneh tarobihim minuma. Eta mah bikeun ka jelema nu dipilih ku nya lantaran pinter nyana geus boga pilihan. Tanya, "Ceng, emah jeung abah teh papisah, patali jeung naon ieu papisah teh jeung ekonomi, mas sia mah baheula teh keur abah boga duit mah bu, ka abah teh sayang-sayangan, barang rada kurang ayang-ayangan. Barang kuari mah tuh abah sia, ieu kuari dipiceun." Geus kuari mah abah teh ieu papisan ieu mah sia mah geus pinter ieu deuk milih ka abah apa deuk milih ka emah pengurusanana terserah sia tah titah milih. Ulah malah deuk milih jeung abah bae yo jeung abah teu meunang dipaksa ku indungna sebab geus boga pilihan. Ulah mah deuk milih jeung emah bae kumaha pemilihnya na bae. Tuh kos kitu teu meunang pokona mah kurang papisah anak adik kabeh teu bisa kitu. Orang papisah anak jang sia kabeh teu bisa kitu. Tanya tanu geus pinter mah kecuali nu encan mun nyusu keneh indungna sakumaha tadi teh ieu mah geus boga pilihan. Sedengkeun geus sakola budak teh ieu teh 7 tahun mah geus sakola kelas 1 atau kelas 2 geus boga pilihan sorangan ceng mah jeung abah teh ieu teh bisa dipertahankeun. Emang kunaon gitu badai ngamuk. Oh iraha keur peuting anjul-anjulan diranjang. Mana jualnya? Iya pokoknya geus kitu beceng. Teh aceng kan keur sakola kelas 2 butuh pengurusan aceng teh biaya jeung sajabana mah tunggu minta ieu mah ku ari mah neuk milu ka emak apa neuk milu ka abah. Kalau neuk milu ka abah bae mangga. Kalau neuk ka emak bae Masya Allah orang lamun keur kieu mah ieu mun keur kieu keur tararenang nyaritakeun kos gitu teh sedih. Nyaritakeun kos gitu sedih. Apa mungkin budak titah milih kos gitu asana teu wasa urang, tapi lamun kabeneran datang tsunami mah teu sarua bae. Atuh gigi pada bae ge. Weh nya tinggalnya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Geus ka ditu mah geus kos kitu we pokona mah. Atuh geus kumaha teu terpaksa kapan karunya tinggal karunya. Misalnya pemajikanna teu bisa dipaksakeun deui kumaha? Atau salakina teh bisa dipaksakeun lantaran kecocokan rumah tangga teh ieu teh imah tangga bae tapi awet derajat aing mah teu betah aja sok babawa salat teh cek salakina teh ieu boga pamajikan aing suka babawa salat riweuh jasa ieu mah asal deuk berjamaah mah lulu duit wah teu beres geus teu beres ya boga pamajikan tah eta awet derajat teu ngeunaheun paneta kos kitu. Ya otomatis kan anak tinggal anak sebab kadituna pan dia lain deuk ngurusan sia bae aing teh hayang aya katentreman jadagang sakieu mah luar biasa ai adapun haji beak atuh teh pan urusan Allah atuh nasib ti Gusti Allah aing teh hayang cara batur bisa ngaji kadanan unggal peuting unggal poe mah atuh saminggu sakali kabelah dituna aing hayang tentrem Jumat atuh hayang isu keneh teu boga pagawean ieu mah pagawean teu boga ka pasar henteu dagang henteu tani henteu Jumat jam 12:05 boloon teu jelema Pak belon atuh naon gawe teh si budak ai kitu mah itu jam 11:30 pantes we ja karyawan ieu itu seperti jam 11:30 pantes we janya mah tuh di pasar ieu hari itu jam sabaraha jam 11:30 cenah pantes we ja tani ieu ai sia jam sabaraha jam 12:05 emang tani henteu pasar henteu karyawan henteu sia mah ieu naon gawe atuh aing mah aing ngalamun eta tolol jasad eta di Bojong kos kari itu eta jelema insyaallah masyaallah. Tapi mah ingat yang tenang we bisa ke masjid jam kadanan cara batur jam 9 jam 10 setengah 12 asana ngeunaheun meureun kaburu salat duha kaburu salat tasbih kaburu maca sholawat eta lamun tentrem di imah tangga ngeunah coba lamun teu tentrem ka masjid teu heula datang ka masjid lain maca sholawat Pak cager moal bika ngaingnya kos kieu amat jangan lu batur aku ngeunaheun imah tangga aing nasib aing kos kieu aing di baledog moal ya balik
Untuk nama pan terbalik gegeran di masjid ge ngalamun bae di masjid ge ku batur mah pajar daekan orenganan problem awa katentreman udang tipe tinggi moal tahajud nu geus kada itu udang mah udang tak bae majikan ka mana leungit misah ye waduh lain kacai ngalamun bae datang ka irai si beres pemajikan jadi dukun genong geus gua ingin pemajikan mal bisa ibadah teh mulai lah aing daripada teu bisa ibadah mah kos eueuh deui bae tuh lalaki mah kos gitu kos eueuh deui bae cek kiai ge aya nu putih ka Lampung nganu hideung ka Brebes aya nu geulis putih adat gede Lampung Palembang boro-boro ka sasa kami toh agak sesebren aya nu bager jasa di titah ieu daek titah itu daek ka sawa ge daek ngan hideungna ya Allah tah ieu mah teh beres ieu mah tangga urang keur tenang urang keur tariis nyaritakeun titah milih anak sia dek milih indung tah dek milih abah beuh urang teu wasa tapi lamun kajadian beneran pasti terjadi kos kitu deh kumaha deui atuh. Nah jabatur ge embungan weureunaan pipisahan teh nah ieu mah kan terpaksa teh tetep kudu titah milih inda man ikhtara minhuma fa in kana fi hadihi majnunun au kufrun au rikun au piskun au nakaat palakulil akhor zaid jeung sarwiti teh ieu kuari imah tanggana teh keur teu beres sajupa pisah kuari ieu budak teh perlu pengurusan barang kieu budak teh milih kuari mah milihna milih indungna tengah jalan indungna edan ka bapanakeun milih ka bapana tengah jalan bapana edan ka indungna keun atawa milih kuari ka indung tengah jalan indungna kufur endahan asup Kristen naudzubillah min zalik pindahkeun ka bapa atau bapana anu kufur teh endahan asup Yahudi pindahkeun ka mana sebab edan kafir teu boga keahlian dina pengurusan atawa jadi budak kuari mah perang barang perang manehanana kaboyong ku kafir ka ditu geus status kuari jadi budak jadi jual beli dijual belikeun teu bisa ngurusan kos kitu mun bapana kuari jadi budak ka indungnakeun mun indungna jadi amat ka bapanakeun atawa pasek-pasek teh eta khurujun ani taat kuari mah ieu teh bapana teh salat tata dina maja sok salat kuari mah teh salat bareng papisahan jeung indungna teh eta teh diurus kudu teh salat bahaya boro-boro ngurusan anak ngurusan dirina aja teh salat bahaya ke anak ka babawa ka ditu indahkeun ka indungna ige sarua bae tata dina di indungna salat keur imah tangga jeung salaki nu eta mah barang kuari jadi rangda teh salat make gincu bae wanda luar biasa nagog bae dipuri muatan apem sebenarnya aduh sakumaha beca teh kuari mah teh salat jana boro-boro ngurusan anak ngurusan diri ge teu beres indahkeun teuh masyaallah anak kata tawa indungna nu ngurusan budak pengan kuari mah barang menang 2-3 bulan 4-5 genep bulan atuh indungna teh aya nu ngagaet deui kawin deui jeung nu sejen eta budak kulantaran indungna nikah deui jeung nu sejen fal haqqul akhir hak pengurusan pindahkeun ka bapana wa yukhayyaru baina ummin wa jadin wallahu a'lam bissawab.